Bismillahirrahmanirrahim, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil rabbalillahi wa dinil rabbalillahi rabbalillahi ala dini kullihi walau karihal kafirun Ashadu an la ilaha illallah wa ashadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiya ba'da Allahumma salli ala sayyidina muhammad wa ala alihi wa sohbihi ajmain amma ba'du Bapak Ketua DKM, Sinarang Renggananuku, pribada sedipi hormat Bapak kepala desa Sukaherang nuku pridosi pihormat bapak-bapak ibu-ibu mudi-mudi ahli pangasan di masjid Al-ihwan nuku pribadosdi pihormat mangga urang sami-sami panjatkan puja puji Senang suhur keirat Allah Subhanahu wa ta'ala anu Alhamdulillah orangrangsadayana Dina dinten aunanyaeta dintenbu sebetulnya Alhamdullah orang sedayananyata Riung kempel iye, di tempat anu mulia di masjidnyata di naraga orang tehnyata acara biasa pengawasan namun dinasasi Rajab I sang pengawasan teh dipattalikan sarang memperingati disrokun sarang dimirajkanjungjua orang Sedayana yakni Habibana Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam manangka bad dugiken pengaawasanana nyata ku bamubalikgina nyata di kampung Panyalahan karsana bajengan dokter Randes Wawan Hermawan Alhamdulillah orang saddayana Riung Kempel di Makom mudah-mudahan di sing janteng orang tanya niat milari elmun uka keduanya tajjang silaturahmi sedang mudah-mudahan ku berkaha orang cek dia singkenging sing rebo rahmat magbiohdi Allah subhanahu Wa ta'ala Amin ya Allah ya robbal alamin ya q salalawat senang salam mudah-mudahan dilimpacurahkan kejungjunan urang Sadayana yang nih Habbibanawanabiana Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam Kakulawargina kasso habatna tabiin tabiingit mudah-mudahan urang Sadayana sing di aku matnaku mantena dekayamak kiamah amin ya Allah ya robbal alamin para ibu para bapak ahli panasan Sadayana yang dosidioirnyangenyaeta siwa kapal pancanan tugas lupaitia phBnya peringatan had di besar Islam di masjidda al-ihwan badai nyepeng acara dupi susunan acarana mukanyata pembukaan muka 2 pembacaan ayaut si Alquran senang shalawatnya lka 3 lka tilu sambutan-sambutan muka opat acara pokok nyata uraian hikmah maulid romi Raja Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam asaljeng nado ngain narang tutup manga tua acara ia seperti inna Barokah yang ma Subhanahu Wa ta'ala kurang bukawai konsan basmalah sasarangan Bismillarohmanirrohim Bismillahi tawakalna allahi laulawala wataahilil ji <mulia> <mulia> mudah-mudahan acaratika witwi ke akhir aya dina kalancaran ayadina rahmat nafiroh Allah Subhanahuwa ta'ala amin ya Allah ya robbal alamin kanggo acara salah jengna nyata pembacaan ayat cuci Alquran Sinarang sholawatna anu bad diugiken nyata ku Ibuno Manga urang sedayana u ngupingken kana pengawasan Alquran timantena, S kurii ngahaturane. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh A'udzu rajim بسم الله الرحمن الرحيم <applause> سبحان الذي أسرى بعبده بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى إلى المسجد

بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فاهتز العرش طربا واستبشارا وازداد الكرسي هيبة ووقارا وامتلأت السماوات أنوارا وضجت الملائكة تهليلا وتمجيدا واستغفارا سرم سبحان الله والحمد لله ولا اله الا الله الله اكبر سبحان الله والحمد لله ولا اله الا الله والله اكبر سبحان الله والحمد لله ولا اله الا الله والله اكبر ولم تزل امه طراء انواء من فخره وفضله الى نهايه تمام حمله فلما شْقَدَّ بها الطلق باذن رب الخلق وضعت الحبيب صلى الله عليه وسلم ساجدا شاكرا حامدا كانه البدر في تمام. يا نبي سلام. سلام عليك يا حبيب سلام مرحبا Ya Allah, bi barokatil hadi Muhammad ya Allah. Rabbi faghfirli dzunubi ya Allah. Bi barokatil hadi Muhammad ya Allah. La نسيت الوداع وجب الشكر علينا ما دعا لله داع صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك اللهم صل وسلم وبارك عليك kalam Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Kakirangan sarang kalangkungan Apun kasuhun Pribados ngatur kenun Ka ibu nong anu parantos Ngawaskan ayat suci Al-Quran Sinarang salawatna mudah-mudahan puasaasan ayat Alquran khususpi mudah-mudahan singmat Allah subhanahu Wa ta'ala Serang mudah-mudahan kuasa shalawat na orang sedayana si gangbar yang kiaangjeng Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam Amin ya Allah ya robbal alamin para ibu ahli panasan sedayana kita q panggo acara salah jengnanyata acara sambutan-sambutan Luki -sambutan. dugi acara dupi acara sambutan uka hijinyataugiken ku atas nami ketua DKM Masjid Al-Iwan manga simkuring ngahatturanan ka ujang ba pipih kahanjina ngahaturannan بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم سبحان الله والحمد لله ولا اله الا الله والله اكبر لا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم Allahumma Sholiallah Sayyidina Muhammad ya Robbili Alaihi Wasalim anuku pribados di pihormat Bapak Kepa Des desa Sukaherang Alhamdulillah Bars hadir Sinarrang para pengugurus RTRW Samamudayana Alhamdulillah anu atas hadir sarang ba ajengan anu osok matu anu opat anu kurang kauuningnya Alhamdulillah hadirnguhunn pajengan Aa hatun nuhun sarang Alhamdulillah parantas hadir oge anu bade nyampaikeun tauyah pajengan Wawan Hermawan hatun nuhunkana kasumpingan anak. Ridos didier atas Nami DKM sanes ketua Salesnamah tapi sekretaris ketua na batoh tapi kumargi paninten atas sepuhjannten kuabi diwakilan anukahhiji ngahaturken Nuhun kasadaana palawargi para bapak para ibu karena Bangto sana-ana shoda kohna Zaiyahna materi harta atanapitanagi Atanapu emutan Haur Nuhun karena segala ruina mudah-mudahan ku Gusti Allah dicatjannten amal sayae Insya Allah sampurun jaga bapak-bapak ibu-ibu di akhirat Amin ya Allah ya robbal alamin kamu di dunia anak mudah-mudahan digentsan kuno langkung langkung. anukahji amin ya Allahhirbalmin anuka2 hapunten karena segala rui kakiranganjannten yusuur kakirangan yakin Abi Saparakanca hapunten karena segala kakirangan mudah-mudahanbinana kakirangan yente ngirangan karena hikmah kurang mauos anu dipalikan sarang ke Iramiraj nabi M peringatan Iramiraj Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam paninten 6 meter aya itu ayah instruksi en atas tabuh dua gitu jannten kui bad dilemparkan wa tadi tadi jantan sakit tiasa <tut> diuningaken hatunhun kasadaana Uh, karena kesayan anak mudah-mudahan dicat ku Gusti Allahjantan amal saie Amin ya Allah ya robbal alamin hatunonsalamualaikum warahmatullah wabarakatuh ngaaturken nuhun ka ba ketua DKM manu paras Masansambuana lupi sambutan anu kadu nyata tiasa tsunami pemerintahan nyata badai dugikan ku ba nana mangga simkuri ngahaturanan sepuluh menit sini Pak <laughs> Q Billahirromanrohim Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh <tuh> Bismilla Alhamdulillah was wassalala rasulullah wala alihi wasbihhi walah badduk Puji syukur urang panjatkankah Allah subhanahu Wa ta'ala an numanah dinadangti urang tiasa riung Kempel dina ia makom kallayanan sehat aman tentram Rineh mudah-mudahan ayena yang q ia kajjan tenan singajan tenkentawis urang suukran ke Allah Subhanahu Wa ta'ala shalawat Sinarrang salam gisalamina dilimpah curahkan Habiimanadahwah Wabianyana Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam OGK para keluarga para sahabat-sahabat ngatuk dugi ka urang Sadayana anu sebagai ayeuna hoyong diken sebagai umat mantena amin ya Allah ya robbal alamin. rengrengan ketua Ayeuna pengurus DKM para penceramah Oge anus so biasa ngasuh dina ia acara para warga wargi Sadayana nuku simkuring dipihormat sesuai sareng ayena request satanapi permintaan dishohibulbet simkuring mualaami ngansa ukur bade ngaduugiken anu dina saat ye di desa nuju ayeuna di Galaken. hiji panginten Dinassa Ayeuna teh ayah istilah sensus penduduk jadi ayah pendataan dari ayena penduduk anu ayah di Nagara Republik Indonesia sensus di ayah kenak 10 tahun sakali di tahun sa 1810 hiji dugiken Kayeak 2020 teh tuka tujuh kali na kang naon eta teh kangge ngadatak penduduk Dina Iinagara Tsa Barha di Kabupaten Tasik Tsa Baraha di Kacamatan Singapaparna Tsa Baraha di kaina Desa Sukaherang Tsa Baraha taeta teh Ta etateh, Aina di ittungnyaeta kubadan pusat statistik Anu Aranjuna Aina, aina gadduh tugas kangge ngadatak penduduk supaya urangsadayana Ayuna kaduh ayeak serat-serat ulah dewiken Ka u teh motor Boga tapi STNK tuhboga bodong urang teh penduduk Indonesia Ari begitu ayeuna urang berobat urang ayeuna karena aina bertalyan udina negarauna ditingali di data teh gening aya ah, nami urang teh buak ka bawa Ka Irak kurang Tegaraan teh tahulah dugenkak gitu jadi pilih ya auna benten desatesrengkapungkur kapungkurmah auna urang kakak aya didinya lahir auna si utun tulis wa Auna pun naon ututu namaahan tekisa Auna begitu diduk capil teh nah, ut ah, ayanya gitu ke nih auna dina mautge oh, kapungkurmah urang teh site auna pulan maut coret tehku urang teh Oh, tiasa kenek kapuku bata ayeak lamun urang baden naminya ayeak ayat ayeakkte kelahiran sebagai penambahan Dina kakak urang teh upami badde ngahilangke Dina ayena Namdah kakak urang teh ayahnyaeta ayeak kematian lamppirken ke urang teh aya ka hiji Dina ayeak tanggal 15 Februari nukamari dugiken kata nga tilupul hiji Maret etama ayeak ke cara anakku maina media sosial sapertosken Ainaku Pak pipi dipasihan keten paling telah keama berdak ngoora mata ke aya petugas anugagasken piken nga data tanggal 15 dugiken katanggaltilpul hijji Maret tekak Keot te Teka adaptararkandina tanggal 15 Februari dugen kaluji Maret aya kene nyaeta tanggal hiji Juli dugiken kata tanggal tilupul Hiji Juli tama disisir kabar ayeuna diampingi kupa RT petugas ayeina di BPS mana yuh buminya si anu aya sabarha urang sahwai sahwai bilih Ayeuna aya ayena dina tanggal 15 Ayeuna Februari dugikenun kamar adaptarkannyang kemah kar rumah kar rumah ayeuna kabumi kabumi kupa RT kupa RW didampingijalmijami anu ayeuna petugas di ayeuna di BPS nah kang Auna adanje na RTR terangan ibPS nada terangan na tangkek tadi Di tanggal hiji Juli dugiken kata tanggal tilu hiji Juli Billy ah, ke dis habis majarang ke urang disebutkan ga hutang askan mual jadi tagal Juli sini data ngaran urang teh teh sebagai pendataan bahwa orang bener-benbenar penduduk Indonesia nas saat Ayeunatan muka hiji muka dua di Haur Nuhun Panginten Kamari Dina tahun 2018 Aina PBB Des desa Suka Herang tean Aina parantos rengsek lunas kainak kukasadaran warga masyarakat Aina yen warga masyarakat kurang sadar yen PBB tehjannten Huang Kanagara. anu aina hasil penguutan tiurang dibalikkan a Kangara kunagara dibalikin Dewi pikun Aina kesajahteraan rakyat Ta Nah tadina tahun 2020 bilih ke Auna Ayh petugas Aina apapunuh pilihih Ayena Ayh petugas Aina pemgut pajak Dina tahun 2020 tehnyatato Aina aya Dewi Aina pemungutan pajak PBB kawajiban urang sebagai warga negara Republik Indonesia Piken ngadukung ayeuna program tipa pamarentah ker orang sebagai penduduk nah tak etap enten, anu peryogi didukin ku ku ayeuna disadaya muka hiji bilih ke Aya sensus penduduk bilih bade ayeuna ku media sosial kantun ngadatangan Aina kapapunuh pak naon punya APA eh uh, Anwar didinya aya petugasnak nyanak wai kakangan tekenging ayena begitu kakak nyanya ke te disimpen tekenging oke okay. ya Aina ayayak tata cara anak badai aak dilepetken data-data urang Sadayana tay Aak nukah kaduana nuka Billy aakngkek kaparwargi Sadayana aya Dewi ayena SPpppBB manga Ayeuna Rekuumawae cek ceari bahasa caranarek dicicil are disakalikenhir namamahnu penting mahdina akhir tahun 2018 teh urang teh lunas sakit weh an inti 20 urang te, lunas Tegaduh Dewi ayena naon aun jaden ganggalan urang di masalah PBB hat tur Nuhun kasadaana mudah-mudahan Aina urang Sadayana Salama Ayeak sing ayah dina aina lindo lindungan Allah subhanahu Wa Ta'ala negara urang Republik Indonesia aya dina keamanan katentraman sehingga urang tiasa ngajalanke partah-parententah agama Oge Aina urang tiasa inarium kempel Di keayaan aman tentram jing da mei raus kurang Serena Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pribados <Sanlage> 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 ngatur kenuhun ke Bapak Kepala Desa Nuparantos. ingnye sambutan-sbutana nu aya di pemerintahan mudah-mudahan singjanten perhatsan uh, orang saddayana kanggo acara salah jengne nyaeta acara pokok uraian hikmah isromi Raja Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam an badle didugi ke nyata gua pajenngan de Wawan Hermawan satu Acana manga ibu-ibu tidakda -ibu, persiap kenya anak regepken rum keun rumahken ka dilaraken winnya manga kau mantenas emkur ngahaturananul minyak gaya Eh, Abi Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullah wabarakatuh. Alhamdulillahi alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunia wa ashadu Allahilahaha illllallah Almalikkul Haqbul mubin waashadu anna Sayidanawanabina Muhammaddan Abdulhu warulhushodiil wa amin Allah masli Wasalla Sayil Mu Salin, tinggal Sayyidina Muhammad wa ala alihi washobihi waman tabiumidin Almuqaromun Al para Ali ulamawabbil khusus Bapak Ajengan Aa permana Waljuama anu kusimkuring di Muliaun para sepuh sesepuh kali tokoh masyarakat Oke ketua DKM kali reng-rengan Masjid Al Ikhwan Anu Sami Sami Kusim Kuring Dipi Hormat Tokoh Agama Tokoh Masyarakat Tokoh Pemerintahan Wabil Khusus Bapak Kepala Desa Oke reng renganana anak Kapa RW Pak RT Anu Kusim Kuring Dipi Hormat Tokoh Pamuda Sinarang ibu-ibu bapak-bapak hadirin rohhimakumullah langkung tipayun manga orangrang sami-sami manjatatkan puji Anu Maranti Kagusti Nu Maha suci Allah robbul Izatisholawat kaliihsalam mugia kasanggaken ka panutan alam Kangjeng Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam Oge kakulawargina ka para sahabathabbat na malih mudah-mudahan sing dugi kaurang saddayana salaku umat man tennak hadirin para ibu para bapak Ali pangausan rohhimakumullah langkung tipayun simkuring teh asa para anu Alhamdulillah salaras namamah paras ngaken Kasimkuring namung hapunten anu kasuhun ya kapakkubu mau ngobrol tepakbu upami kedah ngadugiken hikmah Isra migra simkuringtesangeem upami ngadamel KTP mah ngadamel kelakuan baik masih kene sangem teh Insya Allah soksana nosostalamin tadi desa Y pun ten anu kasuhunnya simkuring panintan pedah ludeng soteh Y ayam maksad anu sayti pengurus DK alihwan mudah-mudahan we Abdi pribadi OG nyanak mana anu ikhlas sejak makad saya urangsili wasitan Dina haktinana kasayyan Sinarrang urangsilitullungan pilbiri watakwa Atatanpi Dinas Kasayyan Sinarrang Dina, dina jalanlan katakwaan hadirin rohimakumullah supados Langkung Abdul ia acara di namun hapun ten anu kas suun ura simkuring dipapaaparin ia kanggo ngintunan ka arwah karuhun anu parantos maruliih karohmatullah Sinarrang saja Bina urang sanuk-sanukkhlak Allah Subhanahu Wa ta'ala mugia Hai kriungan urang saddayana eu sare atnak upami te mah te tia ayah sepuh urang anu kapungkur ngarintis sinaran ngopola ke hamok mual jalan kerangnya pak Numawi gitupanginten urang sami-sami menajat kalau subhanahuwa ta'ala dindangget eu manga urang sami-sami hlas ke mana urang sami-sami ngaddu akaman tena mudah-mudahan. kasumpingan urang Sadayana diat ia dicatatku Allah Subhanahu Wa Ta'ala salaku amalsholeh samperen jaga urang dimal kiamah atau mudah-mudahan OG segala rui pemaksa dan urang Sadayana nusai Mnggu Allah subhanahu Wa Ta'ala boh pamaksa dan urang pamaksa dan bojo carooge urang pamaksa dan putra-putri putu urang mantu urang pamaksa dan duniawiyah pemaksa dan uhrawiyah pemaksa, uhra pemaksa dan pribadi Sinarang pemaksa dan kemasyarakatan nana dan mudah-mudahan tina kanan digagampangangkan pijalani di Sinarereng pisareng Atenana engal diikiian kan dipimaksad bari hasilnya ayah dina Ridho Allah subhanahu Wa Ta'ala kanggo wargi-wargi urang Sadayana anudina ujung ranapan musibah tedamang sahwa Nu Teda magna di mana wana na wawat bahwanyawat lahir Sinarrang panyewat batinawabbil khusus kanggo de Sinareng putrinya khususna Anjena umumna Mas Hawai an ujungaran lapan musibah mudah-muda musibate daang mudah-mudahan sing dipaparin kasobaran kata wakaalandina Sal Damangna kalawan mudah-mudahan penyawatan enal dicabut ku mantena digentsan ke kesehatan Nusakuuma Bihara Bihari Dewi tur mudah-mudahan penyawatan panyewatan jantan kiparat kanggo kalepatan kalepatan nana Kagomar urangkali urang Sadayana an luju kob ilmu Boh di sekolahna di Pasantrena di Majelistalimna Dina Bangkukuliahna Oge urang Sadayana nyih Dina panausanminggonan Sinarerangsasihanana mudah-mudahan sedayana an luju milari ilmu Ku Allah Subhanahu Wa Ta'ala setine kanan dipaparin kesehatan ka lahir Sinarerangng battina dipaparin kakiatan iman Islamna dipaparin kasholehhan dipaparin kacerdasan di dipparin kagamampangan kalancaran Dina tolab El Muna sarta mudah-mudahan sing dipaparin Elmu Nusir turmanfaat manfaat kamu diri pribadi kamugo pula wargina Kagota tangina umumna manfaat Ka kaum muslimin muslimat dina pada umumna Katu urang anu nuju milariki payah kahirpan Sinarrang bojo carooge urang putraputri putu urang mantu urang anu luju kasab dagang na an Tanina nububururuh nanu pada malna anu kulina Nu di lemurna oke okay, dipnyaan Nana mudah-mudahan Sadayana anu Nujo kasabbina jalan halal kalaulau Subhanahu Wa ta'ala tinkanan di papaaparin kassehaatan lahir Sinarrang battina dipapaaparin kajjakjagan di paparin kasalemetan dip papaaparin kagampangan kalancaran Dina kasabna serta mudah-mudahan sing dipaparin milik Rigin Nusuur tur halal sarta manfaat Oke okay, sir Barokahna singtiasa nasrupkin karena jalan di Pikarho Allah Subhanahu Wa ta'ala kalawan singtiasa tasayaku nana di <tuh> para ibu muslimah anun juga kandungan orangsakan teran doken ke urang Sadayanawabbilwabbil khusus Ibu Aas Ibu Tita Ibu Teti bulan Oh Ibu Ahi Ibu Ulfa Ibu Mimah Ibu sofa Ibu Nur Hamidah Ibu epi Ibu Mila Sinlarrang Ibu Irma bil khusus nuh di sebatan emei umum nama sahwai para ibu muslimah Anu juga Ka kandungan mudah-mudahan sing dijaga diraksa walau Subhanahu Wa Ta'ala nu ngandung Sinar Renglu di Kandungna kalian sing dipaparin kesehatan sehat Ibu nasehat Murangkali nasehat lahir nasehat battinadina waktu nga lahirkenana sing dipaparin kagamampangan kalancaran Sinar rengkas Salmetan Salt nulahhirkan salat Nudi lahirken nu serta mudah-mudahan murang Kalina dijantanken Jatanjalmin Sholih atan Nabisholiah Nutiasa babakti Ka Ibura makna ibadah kalau Subhanahu Wa ta'ala manfaat kaum kaum muslimin muslimat dina pada umumna arwah karun urangsadanan paratos marulih karohmatullah langkung Tiayun ba Ibu Rama urang seppu-sepu urang pulawargi urang Bojok caroge urang putra-putri putu urang mantu urang guru-guru urang dan tinggal tatagi urang umum menamah muslimin muslimat mukkminin mukminat sahwai dimana wai istri pamgangeppu anom lalu paraon tas marih Karmatullah wabil khusus Bapak Io Paki Jumadi nemi Ibu Siti Sysyah Ibu Ikah cengkai Bapak Hammin Ahiriromat mobil khusus Anjena umum menamah muslimin muslimatmu minimimu minat mudah-mudahan sadaya almarhumin di alam barjana diampmpi Iman Islam Sinarrang amalsholehna dihapunten Sanes Kanten kalepatan Sinarang dosa perdosana dicag padangken di lampa kuburan nana di aku umat tukangjeng Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam bari trastums Aho Sinarrang maorahmat ya Allah subhanahu Wa ta'ala dan tinggal terakhir kanggo anu kagungan maksad hoyong kagungan keturunan De Atanapi anu teacan kagungan keturunan namanya badek urang doa keun kurang saddayana mudah-mudahan bohnutcan ana napi anu badai naihan hoyong kagungan keturunan Dehi ku Allah Subhanahu Wa Ta'ala enal dipaparin kap percantenan dan kagungan katurunan mangrupi putra atau napi putri anu sholih sholiha nutiasa babaktika tika ibu ibadah kalau subhanahu wa ta'ala manfaat kau kaum muslimin muslimat dina pada umumna Allah hadihin niyat wa kullu niyatin al fatihah أعوذ بالله Alhamdulillahi Rabbil Alamin Ar-Rahman Ar-Rahim Malik na'budu wa iyaka nasta'in Ihdina syurat mustaqim Syurat al-lazina alaihim alaihim Amin Mudah -mudahan doang orang sadena di Jabak Wallau Subhanahu Wa Ta'ala hadirin para ibu para bapak ahli pengasan Sadayana yet pengausan teh nama Rajaban yabu bulan naon Rajaban teh Rajaban teh Ari naon singkatana nama Ra Naranginan Jana Jawadah Bana bawaun q Surte sanes sanes jaban dakrok mah patharok sanesra jabanrokko jarum bawaun Namong sanesski itu salas namanyalah anu enteng wepanginten Au disebat jaban Atanapi jaban teh diurang mahpangausan nuditali gen kana Mimut issromi Ragang jeung Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam Hai Para ibu para bapak wargi Sadayana upami ku urang diemut hapun yate, sate a kanis Dina Alquran pada apal saddayana gezurojji Bismillahirrohmanirohim Subhan Lazi asro bi Abdihil Minal masjidil Harom ilal masjidil aqso, Aldzi Barok nalahulin nuryahu min ayatina Inna wasiul Bashir ibu bapak kali para wargi hadirin ahli pangosan rohhimakumullah eta Alquran dikawitan ku kecap Subhana tos pajengan Aa Sinarrang nusanesna nu nga jelaskan eta tehmaknatajuba Anu upami timah diukurku kemampuan akal tangtos muaalkadgi malih Pakowo Abdi nuju kapungkur di Sukaherang dalammi rarausan Madi desa 11 tahun ayah jalami urang Sukaherang ya Puten bejana cena Ari Kangjeng Rasul Kangjeng Nabi Muhammad Isromiraj cena teh cenadinasa wengi angkat nate Di masjidil Haram kam Masjidil Aqso terassti Masjidil Aqso kasihtul muntaha beja nama cenah gitu eta jalanmi anu nyarius ka Abdi waktu di desa pak eta pangkulman kangjeng Raul Oge masih kene hanut kusa kedapsa kedapna angkattah cena aku orang-orang akalan upami cair panas misalnya simpan Anjna ke Abdi simpan naik orang teh orang teh ngalamun lucu ayah ras, ras Singaparna. di picung brushras rasska Singapaparna di Singapaparna ayat taman raste kataik di Taik ayam masjid Agung ayah dadaha Oh gitu A TKGbu misalnya tapi emutan urang teh didinya ayat tugu lam alib emut kamus Ka Jakarta Jakarta TK panganaran u teh toh sadar keeh cair tehh

tinggal Ab nusok naon nusok aya nyoretan teh upami maut dicoret ngerri si etama. Etama. upami maut teh dicoret ciet si eteta kedah lapor ka kocamatan Kakorail trasas kapmbahwaeta si Jamit parantos maut kapungkurnya zaman Gus Dur dibebaskan aya nama atas di pak gitu tanya kapungkur bahayanak bahaya najjalmi bahaya na etak seperti segitu nyawurkan bahwa Iromirajih sanes Kangjung Rasul Nu angkattemualhartosku akan maal mu mungkin mustahil Dinassa wonngi tiasa angkat di Masjidil Haram ke Masjidil Akqso di Masjidil Akqso Benpung dikasih rotul ta sahhan bisa ayaahtah seperti orang ngalamun pencaihanaet ngalamun itu Urang parantos ngalamun ang lu di luju ayah dipicung dicampi teh panas kene hanet kene seperti gitu Kadek upamitina bahasa tadi subhana ladzi Asro ma suuci nu paras nga berangkatkin biabdihi nah Subhan lazi Asro biabdihi kahambak na ibu ba Ari Abdi teh sanes roh wungkul Ari Abdi teh sanes lamunan wungkul Abdi tehsa pertos Abdi iya. Ibu saha Abdi mohun y Bapak sah Abdi aya jenengan Abdi teh aya jasad aya roh kehartosjanteng nu angkat teh sanes roh na wungkul sanes lamunan nana wungkul namun jasad na oke okay? diangkat ke di isra hiji etawet. urang K2 karena nawan sauur pari Pasmahur pari paus sepma oleh-oleh na. naon bulan bu. saneses sanes. oleh-oleh nate san sanes, cawu, sanes, sanes jarum Tinajatetah oleh-oleh nate salat sauur nateh punya para ibu para bapak wargi hadirin Sadayana upamiku urang diemut keasaa sarang nusanes sauur sepuh di manajalmi beres salatnak beres kahi ge leras mohon bulan mohon eteta leras pisan upami jalmi beres salatnak maka bakal beres kahir rupan anak saga la ruina orang papaya Nahal res atau eta teh sing goreng eta kasuran sepuh teh dasarnak dalil natina Alquran surat al-an kabut ayat 45 azubillahi Minnirojimta inna salaata tanha anilha iwalmunkarr Nu Arabrap apalah supaya do saya canakan wih salatk adegen salat para ibu para bapak wargi hadirin Sadayanadinaeta ayatnteali salat pek lasanaken salat namun aimi salat pek adegen salat Ibu Ariye masjid puntan kau orang piccung nu sanawaller Ari masjid diamel na saaba hasasi sabara dinten Kang asasi obat sasimi tos 2 tahun didamel namun obat sasi tapi bangunan anak dugi kaylah kurang kaca naonosne kamang paatan tos 2 tahun malih mungkin masjid kumargi saya bakal awet dugi ka 10 20 30 tahun ah no disebat aini salat teh pek adegan salat salat nama mung lima menit salat nama mung tu 7h menit mung adegan salat singkaraosdina kehidupan sadi dinten saertos bangunan masjid larasbo Ibu badai tumaos Abi Ari istri binangkit ngadamel peyem ketan Shaki raginakuha bulan Upami Abdi Hoong ka orang lewi seg jago naon jago adamal payem ketancincpang damalken payem ketan gaduh ketanki ragki sanes upami aya istri nu nga damel pay ketan ketanki ragki nur tunyum sanes binangkit leras ta bulan saptengnya sapetenglahsebatke tinggal sapteng ragi nama Namung eta ragi lusateng tiasa ngaamisankana ketan anu Sakiloras tanu disebat akiolah adegen salaih sapertos tadi masjid diamal nama mung obatsasi bangunankaraos mangfa attak sekian puluh tahun ragisateng tiasa ngaamisan kanak Salo ketan ah kurang upami ti ama di etang-etang salat 05 waktu sakkedap 5 menit atan lebih 7h menit paling lami 10 menit kentalan usson menit salalamina 7 menit 7 menitjuh kali lima waktu berarti tilu ti menit sedangisa dinten sawwongi sabaraha 24 jam 24 jam dikurangi tilu puluh lima menit berarti 20 tilu jam 25 menit Tahnu tilu puluh lima menit sing sangat ngaragian karena kehidupan orang Anu 20 tilu jam 25 menit Kahartos Bu ayah canakan mulih ayah peyum ketan Oh iya itu mau contoh Bu Kahartos Manawi tah eta salat nu dibat akimi sala e itu ali kelaksanakan salat upa ngalaksanakan salat masa urui pauwe sepuh pura ga maka denda asal atauwe salatlong we duka salat namaku maha datang TK keluar sennal orang butut y yes, sennal Ayu saytah di gantosken etak saniskimi sala mohon ayaah tatagi urang Meer korsi enal korsi enal padahal sar salaki urang jing salaki mana enak ushana gitu malah bahasa Benhar salaki urang naKbi naononkab beli ku urang mah boeta si memunyung Wahgala rui taku gitu mah disebat na sanisnaon sanes Akini salat naon margina etak sanes ragin lungaau amissankana peumatannya karena ketan anu saki lo Iji, tah shola. Inna salaha ta, anilwalkarr <coughs> saya Ari sala eta tiasa nyegah karena kawonan ka, Puten orang orang lagal nanti u lugasken Atatan napi urang tandasken Aririf pa tehsaur bahasa Indonesia meesah yang pipi pa teh nyegah karena keji dak jelasnan diri upamimun kaawnan batur Janden, anusok salat mah kalawan leres salat nah, bakalkah cegah kaawnan diri nah, bakalkah cegah keawnan Batur nusanes gulawargitatagi Baraya malsa dayana muslimin muslimat bakkalkat cegah kawonaran aku salat manehmu ku mabuktos nawan utos yemah kalau resan ayaah pakuwu u naon u salah sauyos ngoinyaken hadis kangjeng rasul supadoska una ayaah hadits anu walauhu alamdina naon awal alam hadis namamah gitu nga abi teh nampi tippun guru kapungkurmu la sholata illa bil jamaah wala jamaata illa bil imamah wala imamata illa bil qur'ani wa hadis teu aya salat angin kedah berjamaah wala jamaata illa bil imamah sarang te'aya aya berjamaah upami te'aya imam kedah aya imam wala imam matasaran teasa disebabkan Imamtetasa diangkat Imam angin kedah terang karena Quran Sinarrang hadis atas sakit ringkespiddahang jeng rasul tapi makna-nak manna Ibu upamiku kurang diemut ditoong ibu data Ibu Matara berjamaah ditoong di nalika badai salat berjamaah Ibukahhiji kedah aya Imam sedang Imam Imam yang pikih mutabah, mutabaro imam sholatnya eh, kedah dipilih kedah dipilih upami tema ayah dua jalmi pilih helak mana pang pakih na ay, pang pakih teh pangartos pang na karena ilmu pikih upami ayah dua jalmi si asirang si b. iya teh mana helak nah ha, pakih keneh ngartos keneh karena ilmu agama si a tanapi si B. misalnya teh sahami dua nana to si, ngarto, si pilih mana nupang seuhna pilih asami kelahiran ke kap tanggal sa oh, bulan sa bulan, saanu, bulan anu tahun sautah tidnya pilih nupang pasehatma mana nupang pasehat nadina sanaana

masih keneksami misalnya siaka sepsi BK pilih mana nu kagungan bojo sare mana kadek duda mah Bu jangan tong wa dijantankan Imam upami masih kenek aya nu kagungan bojo bisi laun bisi kergi Maman sujud kalau ningali kapekerped aya istri anu makmum mu ilmu piih gitu tehh misalnya teh22 nana OG kagungan kagungan Bojok pilih mana nupanggelisnak bojona Masya Allah jika gitu muhun maka taruh gen kap jangan Di ilmu piih nomu tabaroh gitu cara milih imam Ibu Opami urangdinakah kehidupan sadi dinten badai yonntok karena salat mu hasil Iromirajnyaeta salat berjamaah milih caro GT luaris tahun terlanjur udahhanes gadisu Ayo namanya atas kagungan Ibu tos kagungan Ayo namakumauhnyauh manfaat atas kaan ma. <tip> bulan <tip> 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 ke <tip> qpanginten tiasa Bu diterapkan Kaputri urang kaputu anu istri putu orangrang anu istri tiasa jantan milih imam teh kapan ayah bahasa aya nama aku menganaon menginginkanmu sebagai imamku cenanya lo baru dak Auna negara ya eteta yonntoan bahwa Sales nama rumah tangi teh tebententi te, lucu salat ayah imam aya makmmpu upaamiuju salat Imam Sinarerangng makmum tah ubakyu Baratatkan we upa minuju salat Imam teh berarti caroge nah upa minuuju makmum eh upa minuuju salat makmum teh berarti bojok nahm Bu lah Bapakken celahpun <tik> <tik> <tik>

tinggal dibatu rumah ka digo keeh ispahu supu pakum fa minkos salat pek beres jajaran teh mere jajaran sabagiantina ngadeun salat salah na iman ta no ayanya kurang tuntut kurang seana kadah napang payuna upami ibu upami koat. mat kodgo matidgo kod matilah Allahu akbar Allahu akbar Lailahallallahpang payuna ka payun kapaimaran Imam ka pak payunaong royong segala ru karena pengaossan kepang payunabuyu namawan sotepang payuna baku sote. teh caroge teh ba teh kepan payuna karena pengasan karena berjamaah karena naon Mamatah gening ayat panausan mingonan jung gerak angkat Ari Bapakpak kalah cari ilbar Persib sanis no gitu mah batah tos Isa ilbar Persib Ari Kabojo naon

satu acan dilaksanken salat berjamaah Imam kadek sunatna ningali helakapengker tinggali bisi ayam masih kene aya nawon aya lolongrangsaangan dua urangan sok Sin naon Sina di lebetan upami masih kene reccol jajaran sok lepengken ku paknyarios ispahu Imamaran imam. kamu urang Bu Sales nama Pak Gagamaran kamu rang di rumah tangi Kadek Bapak ah oh Bapak ne gua anti luan patan ya Bapak kabojo teh Kaputra Sales nama urang teh Kadek minimal atau umungal dintenmah urang teh ngempelken bojo putra taros tos dugi kamana ningkatken ibadah teh di taruh teh ujangku mamal te urang mah. ujang kasaha kabogoh nya aya nyait janganangan sanis-na naon ujang ba ujang teh berarti na yusus du kamana sok ba Hoong terang kamana elmu dugi kamana amal ibadah dugi kamana taha hidup teh aye nasaran kamarikeneh gitu na Kaputra ibarat Imam bad meresken makm terasmi sana bu, Teras bu ma sanas di kawitan berjamaah bu salat di kawitan kunawon punya tak birotul Ihram keal Abdi ngago usoli nama almarhum Albullah pa Haji Muhamin almarhum Alqurah Pak Wispa Abu Gusmantoha almarhum Albullah Pak ajengan oh, awasi sad na nganggo usoli urang lebih kurang kade. lebih kadek sami enng jadi naontong jadi bedah 2020 usoli tadi go ka nya sane- sanane salat mah etak teh mung nganggo gitu. Tah para ibu, para bapak, para wargi sadayana rohira hadirin rohimakumullah upami teyamah parantos diadegkeun salat takbiratul ihram Allahu akbar. Kan bosarnya dua kieu. Ya. Cok urang ibaratkeun, Bu. Kurang tiasa diadamel tamsil. Eta Allahu akbar teh panangan dua nanas sami diangkat sejajar. Bu, Upami kurang diemutan, cing ari panangan kiwa sarang panangan ketengan, panangan kiwa sarang panangan tengen anak tanah pinukatuhu, abot mana damalna? Laras, kecuali nukidal, kidal Ya, kecuali nukidal. kidal. Upami diibaratkan ari ibu sarang bapak damalna abot mana? Kulan? Eh singleras ah. yo pas Aayo mau bapak ibu ba ibu abot ba jena siir nabot ba lah kurang ibaatkan Bu kurang ibaratatkan Bapak amad tiasa menetan ibu mantul nya benerbot ba lahnya orang ibaratkan Bu anu panangan tengen eta langkung abot berarti Bapak ya panangan kiwa langkung ringan berarti ibulah gitu dinnallika ibadah nyembah kalau Subhanahu wa ta'ala disarengken mengawe Mamah karena peng ngasan me Bapakpa melebar ayam main batu biasa gitu kedah sang mana cara gek na kan sarangeta gambaran urangtina salat salatgala rupiah It urang lawan orang emutan hikmahrang jantan antawi secarage panangan ibarat panangan tengen untuk sarengbojo ibarat panangan kiwa Dina nalika nyembah ibadah kalau Subhanawa ta'ala kedasar cemin mana kan Dia Kadek enjing sarengpunten mohon Waduh <tip> tampil beda tampil <tip> beda <simpan> i aya Ka toh <tip>, aya hehehe kena sareng ula duhikin Kak batahtos ka kuping Addan Isa gan biasa Arinawan Aribada magrima sok nawon sok ngalobrol kuwar gitunya ba Ibu putra pattahtos dan Isa kela pang Bapak atauada dan Isa kela pameng tokatilu kali Bapaktatos komat angkat Bapak anak mama Malah lebar sinetron sarente tah itu ibu etanya orang naon orang orang yonntok karena gerakan salat data dioge upamijalmi le salata bakal lere segala ru nah, tiasa ngadang dosan kalepatan diri tiasa ngadang doan kalepatan ananiis upami tostak birotul Iram ke mana panangan bulan kailnya

Sintiasa si nyaman di dekap kucaroge naon aya naon etak ayaah naon atashla <tuh> si nyaman di dekat kucaroge kadek ibu tongyong tiluhur ibu to as Hai tiluhurnyama Bapak pokokna maka dia gend duit Bapakmahkuma Abdi Taetadu tiluhur Ken Bapakmah tahun segala ruinaku ma Abi we Popokona maka dia gend duit sayaanatajalami Atpuntan istri anuhongyongong tiluhur didtik caroogen segala ruima istri aya gitu mual gitunya <tuh> <tuh> tetanongluhur istri mah sapertos panangan urang lucu salat di dekatnya man dilindungi ku caraoge ka didicage ulayong tihanma istri an keangngkat kan pansan istri anu nguruskan biaya apakah rumah tangi istri naon atau pada malalan pamegat calik udud ningali tipi asa bangunongdekjannten no no urang tehtah etak nu no dipraktekan di salat lambang lambang no digoken contoun kamu urang Nah tuh maka dicontohkanku panangan kapan ayaah kataterangan duka pa ajaangan kalau ulama panintan kun kalin wala takun kal ayaahnya kun kal, kun kal, ayah, kun kal aranjen singsa pertos panangan dua wala takun kal udunain. aranjen ula sap pertos cepil dua Bu

Ay Kak cari Yoken cepil ibu sarang cepil Nukiwa sarangnut tangan Atanapi Nukiwa sarang luka tuhu patepangtah tekennying sap pertos cepil 2 teh oko caket tapi tarapat tepang Dila nalika di bagianan he misalnya tetei te te nyaman terus gitutah caroge sarang bojooge Sing naon atau sing sapertos panangan dua Upami diukur kujidar caket mana antawis cepil katuhu sarangkiwa. kiwa Daripada panangan katuhu saran kiwa Asa bangun tebih keneh panangan katuhu sarangkiwa. kiwa Namung ari panangan katuhu sarangkiwa. kiwa Mah tah kiji sok patepang Laras Bo laras nalika Allahhu Akbar tadi takbiotul Ihob sasarangan de indah urang sarang carooge sasangan bo urang sareng carooge sasarangan ngao sasangan salat salat nawan salat nu di bumi salat sunatge main naonpar naka masjidutan te, sinetron Di sinetron mah upami salat berjamaah teh di bumi nya di bumi to diturutanil ma, masjid tostah lambang Atana piciri piconto lenddina panangan antawis Tengan Sinarereng kiwa kadek rang teh singsa pertos panangan nu sering tepang bo upami Ab di badai punten kepanangan katuhhu tiasa utmu Teu aya teu mah tiasa upami teu dibantos ku panangan kiwa punten. Bo upami murang kali geuning dina samen diasipat dipasihan hadiah. Kumaha nampina? Upami alit otomatis ieu nempel langsung panangan jiwa Ya. upami ageng langsung sasarangan saya tak saya na panangan Anta Wis Bojo Sinarrang caroge caroge Sinarrang bojo singtos gitu di piwarang hari Bapak nama capek di Serang Ibu nama Callik kue di bumi ningali tip tea di piwarang Bananaontah Banana naon y pada meahan anu tiasa dibantosku istri tehsa pertos panangan gitu bo upami urang map panangan biasanya di mana nah gante kepat panangan katuhu kapayun panangan kewa kappengkar panangan Jawa kapayun panangan aya kepat nashargaan anta wisscarage saem bojo larasbutahtan disebatkun kaliin wala takun kalau diterapkan tadi Di nalika Allahu Akbar sasangan Dina nuju ibadah sasangandinana nuju nyeban naun nyembah Allah sahabatakan itutah disimpen Di dada ataspidina patuangan etak bukade istri sing Ihla sing nyaman di dekat kucaroge

Bapak kadek sing kersa ngade kap istri ngada kappojjo mak sing kersa ngada kap pojok ngalindungi kabojo ulah mahon Maku ba Ab jummeli obat kur itu hung as gitu tenauntenoli tenaon ibu punya ba Bapak aya aya sabarajalmiwi Abimahgara rawos kenikmatan nuju almarhumah aya keeh anuriut nama mastaka anu panas tiris nama Salira diapan sampeyan Allah nikmatna ya Allah tass nyo bihan gitu pak pakku asing leras kabojo eh taeta nu disebat ngalindungi upaami bojo sakali yun uddur sok ku urang tea tuhdina naon mahku naon yet ba bapak Rikenku bapaknya dati tiasa ma ba musapan wa ka Mamah tawis sayang tauwisnya indah bakal karosnate soklah mesin tuh disebatdain daken dina kan hanyakal caro dirinya Ya Allah ya karim Masya Allah ta ngadeka ku naon nama ngalong wa pukute naon ayam masalah dikulawargi Abdi kumahanya sok badanten sareng carooge papa tahan <tip> basihan jalan kal keluarku caroge tae mendeka tae tanggal kepan se tonyi Para ibu para bapak hadirin ahli pangawasan rohhimakumullah Dina nalika urang ngeutan bahwa gerakan salat gitu tiit urang laon berjamaah na truststi nggak dugikin kan takbirrotul Iro disimpen panangan Di dadatate salah resnaku urang tiasa diutan upami urang yonntok we kula wargi urang karena salat uh kedah gitu mohon mohon, mohon. atau ya teh tabu tiru bulan ibu Bapak hadirin sayaanatah salah jengnak tadi teh ngawitan akihar Inna salaha anilwalmunkar sayastu Ari salaasa nyegah kan kawonan diri yang get biasa nyegah karena kanan Batur kanan nusanes kumaasa nyegah karena kaan diri tadi tia, sapertos ra ngamisan karena puy urang bade naon bade punten ngabohong Maknya ada orang tesok salat tadi nu kawon tos ngalaksana clean salat dhuhhur kurang misalnya teh badde naon apa manu sobat kawoan emmut urang tekaan tadi teh salat upami kurang diemut Inna salaati wauki wamah wama mati lillahirobbil alamin saya ist Sun salat Abdi ibadah Abdi hirup Abdi maut Abdi malih nu utami nama kanggo Allahu karena Allah tapi kanggo Allah hirup Abdi ga salat Abdi ibadah Abdi hirup Abdi maut Abdi kanggo Allahdah Insya Allah pamit ters urang emut karena etak bakal nawan bakal beres diserang dise Serang emut karena etak orang tadi salatnyana sala sarang sala bakal beres di pasar bakal beres di tinggal kantor Pakubuk bakal beres upami paras kena inna salaatiyuki etak kanggo nyegah pamunngkaran ana napi kaawnan dirires e, salat Maknya urang tedina salat mah tadi ngaken Ari auna laon Ari aami damel kaawanan Puten Ari dipelir olehg aya di pannyala masih ke aya ibu nu wantun keluar tibu miten ngagu kudung Massya Allah manya lu salat gitu te, te, didiema, diluseng, wantun salat berarti pamunkaran diri Oke kaan diri kita canngka tega aku salatmah ta Arino to salat mah kalawan leres salat na saya salat na mualwanun atau kapan tadi tenaon sayastu na salat Abdi ibadah Abdi hirup Abdi maut Abdi kamu Allahmania kamu Allah gitu terus urang-urang papayan tos enna salati tetosnatah ten diaste Faha haipatiha di kawitan Kunaon Bu Bismillah sadday atas uninga Bismillahirrohmanirohim kalawan nyebat jenengan Allah numaha welas turumha asih tekadgenddina mannah urang bahwa Allah tewelas asih ke urang bo Alquran anu tilupuluh juju genep Rebu genp ratus geneppul genep ayat 114 surat etak dikawitanku surat al-patiah surat al-patiah di kawitan ku Bismillah satute acan Allah ngancam kumaha kajlma Anuujina kumaha Kajlma anudorakatajma anumunapek anu kafir kajlma Annomai, Allah ngawitan Bismillahirrohman Irrahim kalawan nyebat jenengan Allah numwalalas tur no maihjannten Allah teh pang payyuna satu acan saal rupi wolas asih dipayunken uran tiasa kacage opage kabojo satu aana naun teh welas asih dipayunken. tekad gedina mana urang urang teh nuju di pikannya aku ah guststi Allah malih nu paling saya mah urang teh nu paling dipikannya aku ah guststi Allah Nah haki itu keinginnya keinginnya misalnya tuh tekad gandina mana urang urang nu paling dipikannya aku ah guststi Allah bo opami urang kela Tadi teh kayak nyyak gitu malwak diwala upami urang ngekat bahwa orang Nu paling dipikannya aku ah Gusti Allah bakal sangem ngalaksanakan kedorakaan bulan Maknya lu dipikannya aku ah Gusti Allah urang Wani bohong Laras Maknya lu dipikannya aku ah Gusti Allah orangrang Wani ngupat Laras angnya nu dipikannya aku ah Gusti Allah urang Wani ngaba dan tatanga mohon numamawi tekad gedina man urang orangrang nu paling dipikannya aku ah, Gusti Allah nahny Atana pinte innabi inda Abdiibi saya ist kami dawan Allah dihaisussi ayaah dina persangkaan hamba kami Kak kami mau nambah kami nyangkakak kami pedit kami bakal penit ngon hamba kami orangrangmu nyangka Kakak kami bahwa kami baggeran dawan Allah kami bakal Bageran mohon hamba kami nyangka Ka kami bahwa maneh nadi antepku Allah kurang kami bakal ngantep dauhan Allah mohon hamba kami nyangka bahwa maneh Nanu paling dipikannya ah kami bakal maling pikannya ah kaita jauh kartos Manawi kartos Manawi No mauwi to terrapken dirang urang nu no paling dipikannya aku Gusti Allah teh kena musibbat hmm? te, man ayat tuwangun naon padahal mah waktunate barang tuang Aayo namamah batu rumah tuang rawos urang mah beas G gaduh yakinkan di urang bahwa orangrang nu no paling dipikannya aku guststi Allah Ya Allah, salah nama abdi teh nuju pikannya ah ku Gusti Allah, sanaos ku abdi karaosna pait. Bo jalmi nu pang dipikanya Anak ah ku Gusti Allah, sadunya tingawitan Nabi Adam dugi ka gerna kiamah Kangjeng Rasul. Tapi kunaon Kangjeng Rasul dugikeun kak ngalaman patuangan anak di ganyal ku batu dina barjanji, bakat kunaan lapar, Kangjeng Rasul teu ngalaman tilu dinten wareg teras-terasan. tak paling dipikannyanda urang mah ka naon ge kakara TK beli korsi ge asap paling di tetinggananku Gusti Allahndarang mah Ka budak menta jajan bariku urang teka pasihan asap paling diwa olehlehku Gusti Allah ya gitu pak padahal mah upami kurang diyakinken bahwa orangrang nu paling dipikannya aku ah Gusti Allah bakal Raos sirup teh bo Dini kadek urang teh entong naon entong nyebatkan bahwa hirup orangrangkurang prinsip urang diikanya aku Gusti Allah teh hirup urang oge sanes nu orangrang sanes kurang yakin orangrangdina do Allah tong syerting, rencana tong syerting, program itu iya, bakal lulus upami orang tani yakin orang diikanya ah paling diikakannya aku ah, Gusti Allah maka tani nadina nalika mukti Dina nalika seeur hasil na Alhamdulillah aya samasa kali ogge abdi Di nalika ruggal ya Allah guststi nu langkung uninga kanggo abdipangna Abdi, abdi ruggal teh terangan naon mung yakin Gusti paling mikanya aka ah Abdi dislika ya Allah David tete terang atau Abdi uddur teh naon hikmah na Abdi namun Abdi yakin Gusti memahamikannya Aaka ah Abdi Ibu Di kitab uspuriah <tong> bujengning uddur panasiris sad dinten dua dintenkah juga cucuk nu a jantan kiparat kanadossa kan tenal udr panasiris Galingin panasiris salesma At pin nusan esna dua dinten atanasasi duasasi satu 2 dua tahunjan kiparatsaanyakawasa ah, eh hey, di atas bosennyata atas satutas <tong> manawi ayaah canakan mulih Nah, nuhon upami gitu. Bu, salah res nama sabak orang maos naon patihah teh patihah teh sabak da orang maos basmalah Bismillahirrahmanirrahim teras. Alhamdulillahirobbilalamin arrahmanirrahim maliki yaumidin tak langsung kadinya lah iya karena ambu dua iya karena stain kagusti wungkul abdi sadaya ibadah sarang ka Gusti wungkul Abisadaa ta tak teh upamiku kurang ditaliken sarang tadi Inna salaatanatanha Anil pascayuwal Mukarr pas pisan cok orang emutan Gusti Ka Gusti wungkul Abdiadadayya ibadah Muros jeung saha Abisadaa teh He Bu sarang saha Abdiadadaya teh dina idini ih tapi Ihdinashiirotol mustakin Kagusti wungkul Abdiadadaya ibadah Arinu disebat sadaya Tekadek tekad genku urang Abdiadadaya teh sareng caroge upami ibu upami carogek sareng bojo sareng putra sareng katurunan hartosnak naon ibu upaamiea menaongunaana upami urangos pad dituka di ngahadiran karena jaban karena muluduhan karena sasihan Ari putra putu urang diantep te piwaang ibadah diantep tadi didiki nabak baggan agama kapan disebat lagi Iya karena boddhu Abdiadaa ibadah teh tenyalira di

Ari caroge urang mana Aribojo urang mana Ari putra urang mana naudzubila ama putra urang urang ke ngawas putra urang kalah Doaka urangos putra urang kalahuhncaudzutobukdi upa Innas salatatanilyawalmunkarr saneska diri wungkul Urang teh Kakulawargi Kaputra Kaboun kabojo upge upami, upami bojo kacagengka harta sibuk aya canakan mulih Tinajabanbo upami uddur paku kedah tiasanpan kabojolah atuh hasil nama. upami istri kedah kersa di dekap kedah kersa di gekepan ku caraoge sanes hartos ngeras di gekepan TKdek tiasa dilindungijannten kencaoge te Imam turut Kaimaam bo upamitos di kawitan salatngamnyapatiha Bismillahirromanrohim makmum nyarios di dialah tem merdu saahan usaha nu batal makmu nu batal teh upami tos dipilih ku urang bade merdu bade kasep bade henteu tuturkeun hartos ka hartos bade merdu suantena bade rewek suantena bade kasep bade henteu bade jagjag -jag, bade naon bade ribu tuturkeun da imam laras dina berjamaah kumaha hukumna upami imam lepat di Subhana lohan Imam lepat upami pamaggateta teh Subhanallah Kadek Pak pak kata para pamag upami urang ayaah imam lepat hak kurangrang kalresan makmum orangrang mau Subhan loh kalawan niat ngawartosan Imam batal salat urang karusnya pokonya Imam telepat Di kewajiban diwartosan urang sebagai makmum orangrang mau Subhan loh kalawan niat ngawartosan Imam batal salat urang teh nah upami urang mau Subhan lohna sejak ngawartosan Imamkuargi Imam lepat batal salat urang kehana kommaat tuh kedahhana niat ta dua niat dikir sarang niat ngawartosannya nabi niat dikiri ungkul date aya Di salat berhubungan sarang Jalmi Iwati maus salalawat kak rasul Di nalika u salat terusas ayah Jami maus Assalamualaikum ku diwaler, batal, sholat, kurang diwallau batal salat kurangndak berhubungan sarang Jalmieta gitu okay, Imam lepat berhubungan sarang Jalmi ku kurang diwangon diwartosanku Subhanallah kalauwan orang mau Subhanallah niatnaku niat ngawartosan batal shat uran kehanaku maha kedah teh niat pikir sarang niat ngawartoosa istrimah gampang nepu upa mi caroge urang lepat ibu kadek tong langsung pulung Ka maka ba tiasge te urang teh di Subhana lohan dia upawi pak lepat dek tong naon tong kalah ditantunkan ke masyarakat Luwi seente tias satu di Subhan Alohan <coughs> upami lepat Subhan Alohan mal Subhan Alikanbarkali duwikati lokal mahna lepat sakkali punung WKmak ka bapak tinggal lepatkalidikantunkan digo goreng wa di mana meni pakbo ganyaran masyarakat tu ngago goreng buka dosahon gitu pak <tuh> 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 ya Allah ya Karimtah gitu Budina salat berjamaahal leras naku urang tiasa dianggopi entengen kamu ka kehidupan urang data dinyebatkan nana sala tanhan mohon bo. beres jajaran anak beres di rumah tangitna Imam mu sejak tumut Ka Imam kurang bojo putra turut kan jantan carooke putra turut kan jantan Bapakpak dangsa Allah atuh upami salat magrib kupakwu Atana piku Imam pun tanbu Upami sholat maghrib bu imam di damal opat rakaat. Ya, upami sholat subuh ku imam di damal tilu rokaat. Ah sekalian sepor erek dalapan rokaat sholat subuh. Dan aneh ku orang upami diemutan emutan mah nari nah, sholat isa tos cape jabat tunduh opat rokaat. Nari sholat subuh jabat tos bobo istirahat atau sekalian senam pagi sugan dalapan rokaat damung dua rokaat. Imam nubijaksana mua nga robh karena rokaat gitu dia roge nu bijajaksana mua nga robh karena aturan muaalsa mela menakmawi itu turken Pak aya ngobrol masalah isrami sering kepada dengan ngobrolkan sholat hukum segala rupi kau sering ke para ajaran orang gitu kehartos manawi ayah canakin muli asar atosnya lapar ke atos lapar atos lah asar atos lapar ke acan eh lapar atos gitu setepak nih lapar atos panginten sakitu weh lah Manwi upaamieama aya canaken muli hatun nuhun,mga tapik nu leresna nusay na tina agama piun sing tebih nulebatan lu a istu tina kabodohan adinya lra. Nah hatunlukki tu wa itu aneh dabo ngaangonang abdi. mu balik ja tama atau kon paninten bakalnate bakal aneh bakal gubsi ergu mujeng bakal naon pikabbingun hapun tanuka suhun Tina kakirangantina kalangkungan anaknawalafuminkum wall alam biswab wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh pribados ngaturken Nuhun Ka Bapak ajengan anu paras masihan ian hikmahnya kau orangrang Sadayana mudah-mudahan sejangtan elmu orang Sadayana yangng tiasa ngamal keanna kehidupan sehari-hari Amin ya Allah ya robbal alamin kanggo acara sajajengnah nyata pembacaan doa anu baddah di piimpin nyata aku ba ajengan Aa pribados ngahaturanan kamantenang Assalamualaikum warahmatul wakatuh para Bapakpak Pari Guma urang sangsami Ad kalau Subhan Wa Taala kurang Ihlasket mana urang orang menajat mudah-mudahan doang orang sedayana di qbul Allah Subhanahu Wa Ta'ala Allahum Mas sali Wasalim Said Muhammad walahi Wasmin amin yabalamin Alhamdulillahhirham dan kasihrontoyibanuparookan piqu lain Hamdan yuwapini amo ikapi majidah ya robban laalhamdu kamma yang bagijalali wajikal kaima di mis tonik. Subhanakala nusi sanaan allikaan takama asna talibsik Allah mas Wasalim wakala Sayyidina Muhammad Nabil Ummilaemyi al wala ali Wasabil kiomwalaair Ambbil Mualin wa, wa, wa malaikatil Muqarobin. Allahumma la mani alima akhita wala muti alima mata wala rad alima qolita yang bauda jadi min ka jadu Allahumma la mudila liman hazaita wala hazi aliman adlaza wala mushki liman asada wala musida liman asqaita wala muiza liman adala mudila liman azza wala rabbi liman khafata wa khafadurman Allahmahdina ma amart tanana wawapi la na bima do minta na minhaun ya wahiroh wa Waqwi yakianapi maro zaita na wangsur na ala'ada ina fidhahirwala batin. Waasukauma bi mas kabihhiholil ka bir meamian nuriwala yakin Wa mas a kabi sayuna wa ma mar sasami nasirwa topi innakah mi majid.

wa harami nabika Muhammadin sallallahu alaihi haji wal umrati maratan wa qratan adidatan Allahumma tub bina pitas gasir fa inna tais gasir ka yasir wa nas'al kal yus wal muafata fi dunya wal akhirah Allahumma inna nas'al kalut pa fi ma bil maqadir Allahumma la sahla illa ma ja'altu sahlan wa anta tajul al jinaydasi salan rabbana hablana Min aswazina waduriyaati qutain wajal na lil mutaki na mama Allah majal na wajeng o na min ahlil ilmi wamin ahll qhooirwalataj wa min ahli do na kalsdir Allah maang na o Sowasholihat Hadinanalilquan wasunnah pokappid din markkan pinya wal ahioh Rob alna muki mas salaati wamin Duyatina Robban wa, suli wa toqbalma'. rob nagbirlanna wali waidana wali mumini naayosab Allah magbirlanna waliday na warhamuma maroay na sugirro Allah magfirlahhumarhamhum wahim wahum Allah magbil mu'mini na wa Muhammadwal memin wamad Al ahyamin Muhammad Allah maasimat Muhammad Allahumarham Muhammad Allah ma par ma Muhammad Allah Allah magbiik matiin si sawali jammi iman a nabi roba nagfirlana wahan na ladina sabgunabi imanwalataj alpi kugagil lan nila dina manu Robanain narohim Robanain na naaman na pagpiraana dudupan na wakinadabanar robanaamana na pagpiraana warham na waantahromin Allah mabalikikkla na piroja bawasya bana. wa balikna robanuna allohumma inna imanan la yartadu wa na iman la padu wa murkwata nabihika muhammadin salam fi ala darajatil jannah jannati khuldi Allahumma inna nas'luka min khairi masalaka minu nabihika muhammadin salam wa na min sarimasta azaka minu nabihika muhammadin salam wa antal musta'an wa ikal balag wala walau kota Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiu alim. Watub alaina innaka antat tawwabur rahim. Wa shallallahu ala sayidina Muhammad wa ala alihi washadjaymin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Nas'aluka izab al Fatihah.

para ibu para apa sadayana alhamdulillah acara tikawit tukahir patah sidugikeun aya dina kalancaran iya. mangga urang ya, tutup kuasaan hamdalah sasarengan alhamdulillahi rabbil alamin simkuri ngahatur nyuwun kan diapunten ti kawit tukahir wilih seger kalepatanana dina mikeun acara ieu mangga pengawasan, pengawasan ieu urang kuasaan sasarengan ngasolawat Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadinil ladzi ja'ana bil mubin wa arsal tahu rahmatan alamin Allahumma sholli wa sallim ala Sayyidina Muhammadin iladhi ja'ana bilhaqil wa makallil 'alamin Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadinil ladzi ja'ana bil haqqil mubin wa arsalta Kh wasalim wabarai Subhana Kama wabihanka asha Allah ilahilaanta astakawa Buai wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh hai